kalau gitu gitu nah simpan gede ke Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah. Kalau kita memperhatikan aturan-aturan yang ditetapkan oleh Islam, maka ketika kita memperhatikan dengan seksama, dengan baik dan benar, maka kita akan menemukan betapa proporsionalnya, betapa pas gitu aturan Islam ketika membuat sebuah aturan. Jadi kalau bahasanya, aturan Islam itu tidak ifrat dan juga tidak tafrid, tapi betul-betul wasaton, ada di tengah-tengah atau sinegar tengah, tidak berlebihan tapi juga tidak kurang, tidak ifrat berlebihan juga tidak tafrid kurang, tapi pas. Kenapa pas? Karena aturan Islam itu ketika ditetapkan sesuatu selalu memperhatikan kemungkinan kondisi luas dan kondisi sempit. Jadi ente kaku gitu. Kenapa? Karena kan memang kondisi manusia itu tidak selalu berada dalam satu kondisi. Sewaktu-waktu itasaat keayaan tehnya Pak laluasa gitu. Kadang-kadang dokot, kadang-kadang sempit. Oh iya. Nah, karena kondisi itu kadang-kadang ittasaat dan dokot, makanya segala kemungkinan yang terjadi itu terwakili dalam aturan yang dibuat oleh Islam. Sehingga tidak akan ada orang yang didolim, tidak ada orang yang dipangmenangkeun wae, tapi proporsional. Ketika dia salah, ya salah. Ketika dia benar, ya benar. Lamun bapak calik di lawang panto, terus anu ngaliwat, katijek bapak teh kudu ngaliwat. Saha nu menyakiti? Yang menyakiti siapa? Panto, nah jadi kena panto. Orang yang duduk di lawang panto atau orang yang lewat dan menginjak bapak? Balikan deui. Bapak calik di lawang panto. Aya nu ngaliwat, katijek tak kudu ngaliwat teh bapak teh. Pertanyaanna, yang menyakiti siapa? Yang duduk atau yang lewat? Gitu atulah. Yang nu salah saha? Biasana lamun nu punten saha Pak? Nu nijak atawa nu diuk? Bapak teh cicing diuk di lawang panto, aya nu ngaliwat, katijek kudu ngaliwat teh. Tanu punten saha biasana? Nu nijek. Nah habat punten. Karena dia merasa bersalah, sudah menyakiti. Tah lamun dibawa kana aturan Islam Pak, kenu dihukum teh nu nijek, nu diuk. Yang menyakiti yang lewat tapi nu salah nu diuk. Tah adilna Islam teh. Jadi Islam mah teu memandang siapa yang disakiti, lain eta saha anu salah.
Ternyata lamun ngukur karena aturan mah lain nu ngaliwat, lain nu nijek tapi nu diuk nu salah. Kenapa? Karena dia duduk di tempat orang lewat. Makanya kata Nabi cenah, kalau orang suka nangkring di sisi jalan, di antara haknya apa? Kewajibannya. Dia harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berikan dia. Iya, aturan Islam teh, Pak. Kalau Anda suka mejeng di sisi jalan cenah gitu, maka salah satu kewajiban nu mejengnya ya nu mejeng harus mengucapkan salam kepada orang yang lewat. Berarti kuduna nu punten teh saha? Nu ngaliwat nu diuk. Teu nya nu ngaliwat ibu mah baper tah itu. Cek Nabi teh, maka yang mejeng itu harus mengucapkan salam kepada yang lewat. Kenapa? Sabab nu mejeng ngahalangan jalan. Jadi lain nu ngaliwat nu punten teh anu diuk manangking puntennya kahalangan kitu kuduna mah. Urang mah lainnya nu ngaliwat itu punten teh kaos hayam weh cenah. Ngan untuk we cek nu ngaliwat kaos patok teh kitu balikeun kuduna. Kan sepintas itu kan kondisi itu bertentangan dengan kondisi reali kita. Di orang mah nu ngaliwat kudu punten. Nyapanya anu nijek nya nu nijek kudu punten padahal nu salah nu diuk. Nah, makanya ketika Allah memerintahkan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, sesungguhnya Allah memerintahkan kepada kamu berbuat adil dan ihsan. Itu adil yang sesungguhnya, bukan adil yang terpengaruh karena kekuasaan, bukan keadilan yang terpengaruh oleh kasihan, tapi betul-betul adil yang proporsional sesuai dengan tempatnya. Ari keadilan karena kekuasaan nu mana eta siga dongeng Ustad Aceng nih. Ustad Aceng sok ngadongeng nyapanya emut keneh Pak. Keheula pancan didongengkeun. Eta dongeng eta teh ning koalisi para pemburu. Aya ajag, aya ucing, aya ucing, aya anjing, aya maung teh. Koalisi tiluanan teh. Apa yang mereka lakukan? Koalisi untuk moro, berburu. Jadi supaya morona efektif dan efisien, maka terjadi koalisi. Koalisi ya Pak. Nah, carita nama cenah geus lah menang bae tiluanan teh. Yang satu dapat kelinci, yang satu dapat kambing, yang satu dapat munding. Munding teh pan leuwih balak tibatan kambingnya Pak, menang sapi, menang munding. Begitu dikumpulkan kata raja, kata singa atau kata maung, anjing cenah gitu. Nyapan anjingnya Pak. Ali anjing naon yeuna bahasa lemasna? Gogog mah sora. Ari gogog mah sora saha? Tuh nya baik deui ka anjing we. Da memang ngaranna anjing. Gogog mah sora naon tuh nya anjing deui wae. Jadi lamun anjing ka anjing teh da memang ngaranna gitu. Jadi disebut kasar teh lamun anjing dilarapkeun ka jelema da jadi kasar. Keur anjing mah da ngaranna anjing. Entong cenah gogog, gogog mah sora. Sora saha? Tuh geus anjing gitu. Eta ceuk maung anjing. Naon cenah singa bagikeun sing adil sia cenah kitu. Eta apa anjing seuri we. Nah, gampang atuh cenah. Ngabagikeun adil mah. Sok atuh bagikeun. Tah ieu cenah kelinci pan leutik ya. Ieu cenah keur ieu keur ucing da leutik awakna. Tah ieu sapi munding badag mangga kawotuan raja. Da ageung salirana. Ieu domba, nya domba mah beureun keur saya gitu. Tos geus eta ku singa apa anjing dikepret ceprot ngaceleng sirahna pelegug sia nu kieu adil teh ceuk kitu. Ceuk saha teh? Ceuk singa.
eta ucing merungkut ngadeg-deg, aduh sieun dititah we gitu. Da geus kabayang eta lamun salah sirah bener we ucing sia ka dieu. Duh ngagebeg. Naon Tuan Raja bagikeun ku maneh sing adil siawas. Wah bingung eta ucing. Nah bingung sabab nu dilakukeun ku anjing teh geus bener teh. Jadi hayang adil lu siga kumaha gitu kan nya. Eta pan geus adil. Munding nu gede keur singa atau keur maung, domba, keur anjing, ucing, menang kelinci, pan eta teh geus adil. Tapi eta ceuk singa nu bener sia, sing adil. Tungtung nama eta ucing, kieu atuh cenah Tuan Raja lah. Tah ieu cenah. Naon sapi nu badag? Mangga ieu keur makan siang Tuan Raja. Keur sahnya keur salira cenah. Tak ieu domba kanggo sarapan. Sarapan saha? Kanggo juragan. Tak ieu uci ieu cenah kelinci kanggo cuci mulut. Cuci mulut saha? Juragan cenah kitu. Geus kabeh dibikeun kae maung ceuk maung tah nu kieu adil. Cing, ti mana maneh cenah boga pikiran adil siga kitu? Ceuk ucing teh tina sirah anjing cenah kitu. Mun kitu nah tuh seri, oh sudah mateng. Jadi si ucing teh ngabageun kitu disebut teh adil, teh adil karena kekuasaan. Jadi adilna teh aya tekanan, aya tuntutan, lain karena memang adil, tapi tertekan oleh kekuasaan sehingga dia harus melakukan sesuatu seperti itu. Pokoknya cek aing a gitu, cek aing b lamun teu tewak. Henteu tah eta teh keadilan singa nu kitu teh. Keadilan karena kekuasaan. Ada lagi keadilan karena kasihan, Pak. Ya sarua saudara mah rek adil kekuasaan kasihan ieu teu adil sebenarnya. Tapi dalam praktek di lapangan inilah keadilan yang terjadi. Ada keadilan karena kasihan mah siga ibu gitu kan nempo budak paseanya Bu cocokan dari cokot ku adina biasa pan adina masuk harap cocokan amok tah lanceukna teh ngagorowok itu ketika kakaknya ngagorowok ku ibu biasanya di piwarang ngarebut di piwarang ngelehan biasanya lamun adina gitunya wah direbut gorowok lanceukna mama biasanya rebut gitu ente entenya kumaha biasana teh ngelehan nya tuh pada cenah itu si dedena cenah aka mah geus ageng ngelehan nah kitu nya leres gitu Pak adil nu kitu teh adil teh tah gitu Pak tah adil teh di urang mah kitu lamun teu sieun karunya. Nah Islam itu tidak begitu. Islam itu betul-betul ketika menyuruh adil maka keadilan itulah yang dimaksud. Kenapa? Ternyata proporsional sesuai dengan situasi dan kondisi. Menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, sesuai dengan porsinya. Makanya ketika ada orang berbuat jahat kepada kita, Pak, balas atau maafkan. Kalau ada orang berbuat jahat sama kita, balas atau maafkan? Maaf? Nah, pasti rata-rata lamun aya nu berbuat jahat teh nasihat teh kitu, geus lah hampura we hampura. Geus saya maafkeun kitu nya banyak. Eta teh laras henteu? Eta teh adil teh nu kitu. Tuh. Maka kalau kita perhatikan ayat Quran surat Asy-Syura ayat 40 dengan tegas Allah mengatakan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Dan balasan bagi kejahatan itu adalah dengan kejahatan lagi. Jadi lamun aya batur anu nganyeri Bu, kadana di kumaha? Dimaafkeun dinya nyeri deui.
Duh, cenah asa bingung ngajawabna. Iya berdalil ya mah. Tapi kalau Bapak jujur memperhatikan, inilah keadilan. Orang berbuat jahat itu bukan dimaafkan, tapi dibalas. Wah, can tamat ya ngajina tahu ka, wah nanya kejam kieu, apa can tamat kakara ge sabar menit. Tapi kalau kita baca dalil nanti, tak kita cek Al-Quran. Balasan orang yang berbuat jahat itu apa? Lain dimaafkan, balas dengan kejahatan lagi. Jilamun ayah batur neke urang kudu kumaha Bu? Neke deui. Mun anu nyabok, cabok deui. Mun anu maling, paling deui. Duh, kali ini live streamingnya, sun dipotong we filmnya paling deui. Aya jelema maling motor urang, paling deui we ku urang. Saha? Nya nu maling kade tong batur. Lamun ibu malingna di imah batur teu maling dengan alasan balas dendam. Kamari ge motor saya ku batur. Mun erek ka ditu deui malingna. Lamun ibu malingna ka imah nu sejen itu dolim namanya. Tidak boleh. Tah kitu. Jadi lamun aya budak ibu pasea nyebunya. Terus barang teh direbut ku adina. Di kuduna kumaha ka lanceukna teh? Tah kitu, rebut. Rebut canak. Lamun neke deui. Kejam teu? Hah? Kejam teu, Pak? Kejam. Nah hari nu itu disebut kejam, aya urang nu ngabalas kejam. Tah nya matakna. Matak di urang mah keadilan teh nu tadi teh ya karunya sieun. Akhirnya keadilan itu justru akan menanamkan kebencian baru. Kenapa? Karena ketika ada orang jahat tiba-tiba dimaafkan, maka pertama tidak akan mendidik orang jahat itu untuk tidak berbuat jahat lagi. Kedua, orang yang didolim dia diambil haknya untuk memberikan apa? Pembalasan dari apa yang sudah dia ambil. Leheung lamun nu ieu teh memaafkan, lamun henteu kumaha? Akan ditanam kebencian demi kebencian. Begitu ibu teh enggak gerewek lanceukna, ngelehan pantos ageng. Ngelehan. Terus budak teh ditanamna jadi kudu eleh wae. Lila-lila mah eta lanceukna, nya abi bade ngelehan, sok. Ngan dina hate sia awas si mama dikepret ku aya. Bapa dicecek. Aya teh nu kitu kajadian. Banyak. Dendam. Jadi apa yang dilakukan ibunya untuk memberikan keamanan kepada si anak ternyata hanya kepada satu sisi, adina nu dolim. Tuntunan nu adina teh teu mere pelajaran. Oh, jadi menang meletik keneh mah dolim teh kitu keneh kan. Makanya dina Islam keadilan itu betul-betul adil. Ada orang jahat maka balaslah dengan kejahatan. Nah, cenah ngaji teh beda di nu biasa ieu mah. Pan biasa mah nyapanya canak nu saena piceun. Ieu mah hayo we teu malas. Pan can tamat ke apa? Berdasarkan ayat tadi, kejahatan harus dibalas dengan kejahatan. Dengan catatan, tah ya penting ya, tong dipotong ya mah. Misluha. Kejahatan yang kita balas itu harus setimpal. Jadi lamun orang dipaling motorna motor backjul, non backjul teh, bebek 70. Jadi kayak orang lamun maling di kajelema eta motor mana? Backjul deui, entong motor ninja dipaling. Geuleuh cenah kamari maling motor saya. Nu kamari dipaling teh backjul, ayeuna nyokot deui teh kakak jadi ninja. Sebanding teh eta? Tidak. Maka ketika bahasanya melebihi apa yang dia terima, maka nu kitu ngaranna dolim.
bukan adil. Kamari maling nian bekjul dipaling ninja, boleh tidak Pak? Boleh, asal balikeun leuwihna. Ya iya, tinggal hitung we bekjul sabaraha hargana, ninja sabaraha leuwihna mun ngajual ninja jeung bekjul. Bikeun deui leuwihna, tah leuwihna da saya mah butuh teh sakieu. Boleh tidak? Boleh. Karena sebanding, karena seimbang. Makanya karena ajaran Islam seperti itu, orang yang zolim diberi pelajaran jangan lagi berbuat dolim. Kenapa? Ya mana ge bakal dikitu pan tengeunah dikitu teh. Orang yang didolim ketika diberikan kesempatan membalas, maka haknya dibantu, haknya dikembalikan ketika diambil oleh orang itu. Gitu Pak. Jadi boleh membalas kejahatan dengan kejahatan? Boleh, asal kudu sebanding, kudu seimbang. Namanya apa? Adil. Tah nu kitu adil teh. Seimbang. Sama di antaranya. Walaupun tidak selamanya adil harus sama. Di antaranya sama. Tapi tidak setiap sama itu menjadi adil. Kenapa? Karena ternyata adil bukan hanya soal kesamaan, tapi proporsionalnya. Ada sahabat datang, ya Rasulullah, tolong cenah. Apa? Kisos si A cenah. Kisos itu apa? Membalas dengan setimpal. Kata Nabi, kenapa? Dia telah mengukul kaki saya. Terus nya cenah pukul deui. Saya ingin keadilan. Tuh, berarti kan boleh kan? Boleh. Cuma kata Nabi, "Ke cenah lah dagoan tong ayeuna. Jangan sekarang, nanti saja." Tidak mau, saya ingin sekarang. Nanti saja cenah. Tidak mau, saya ingin sekarang ditegakkan. Oke, kalau begitu sok panggil cenah. Begitu dipanggil ditanya, "Betul kamu memukul orang ini?" "Iya." "Kadieu sia." "Mana?" "Ya syuku." "Seberapa kali?" "Sekian kali." Jebrot. Sudah selesai. Sekian minggu kemudian datang lagi orang yang minta kisos kemarin itu. Kata Nabi, "Aya naon deui cenah?" "Ya Rasulullah, pukul lagi orang itu cenah." "Pukul lagi kumaha?" "Ya cenah, saya ingin kisos." "Kan sudah kemarin," kata Nabi. "Iya cenah, tetapi orang yang kemarin dibalas sudah bisa lari lagi sekarang." Saya mah iya kakak jadi pincang. Apa kata Nabi? Salah maneh tadi. Aku kan sudah bilang tunggu. Jadi maksud Nabi menunggu itu bukan mau menunda-nunda hukuman, tapi Nabi ingin melihat dulu efek dari pukulan itu. Bisa jadi ada orang satu kali pukulan KO. Aya nu 10 kali tenggelan nagen. Tuh, berarti kan adil itu tidak mesti sama kan? Proporsional. Makanya Nabi tunggu. Maksud Nabi ingin lihat efek pukulannya sampai mana. Dan ternyata kan efeknya sampai lumpuh. Kalau orang tadi sabar menunggu kata apa yang Nabi instruksikan, maka orang yang dikisos itu harus dipukul sampai lumpuh, Pak. Tenggelan 10 kali, jag-jag kene, tenggelan deui teh sampai ka iraha. Padahal nu itu mah ditenggel 10 kali misalnya. Karena ini belum lumpuh, tenggel deui. Namanya apa? Kisos. Tapi karena orang ininya bedegong, keukeuh we sok atuh. Setelah dilaksanakan hukuman nu itu mah geus lumpat deui, manehna lumpuh. Kata Nabi, salah kamu. Cuman dari kisah ini menunjukkan bahwa ternyata adil tidak mesti sama. Tapi lihat proporsinya. Ibunya, kieu geura Bu. Ibu gaduh permen 2. Budak ibu 2. Cik ngarah adil kumaha ngabagina? Bagian deui, Pak. Bapak gaduh permen 2. Anak 2. Ngarah adil kumaha ngabagina?
hiji sewang gitu Pak, teu adil gitu, Pak. Jadi lamun permen 2 budak 2 bikeun ka indungna, sabab budak nu 2 teh orok keneh. Acan ada ustad saya atuh bapak na teu nanyakeun heula budakna kumaha. Tah ieu Pak penyakit urang teh lamun ditanya teh jauh ngajawab. Harusnya konfirmasi dulu sama yang bertanya. Lama wakarab sorangan. Ya Pak. Jadi mun permen 2 anak 2 kumaha cara ngabagina? Tanyakeun heula budakna geus gede acan gitu kan. Maksud saya tidak mesti sama kan gitu maksudnya, proporsional. Bisa jadi permen 2 teh tong dibikeun ka budak tidak orok keneh. Mun maksa dibikeun ngarah adil justru dolim. Karena tidak proporsional. Tah Islam mah adil teh proporsional. Sampai kejahatan pun itu harus dibalas dengan kejahatan lagi, tapi setimpal. Kenapa? Karena kalau tidak setimpal namanya apa? Doli. Makanya malas kejahatan mah biasanya dileuwihan dikurangan Bu. Nah, beda jeung malas kebaikannya banyak. Mun memalas kebaikan mah dileuwihan dikurangan atau dipaskeun. Pas teh maksimal pas teh. Siga bapak hajatnya banyak, tatangga ngamplop, dibuka amplopnya ku bapak 100.000. Tah ke lamun tatangga eta hajat bapak bakal ngamplop sabaraha? 150 atau 200? Maksimalnya Pak 100 teh. Cek ibu teh, ibu tambahan atuh Pak. Kamari ge cenah 100. Gitu Pak membalas kebaikan mah. Tapi kalau membalas kejahatan biasa dileuwihan dikurangan. Tah eta siga budak ibu pas saya nyebunya, wah laporan adina teh mama ditenggel ku si AA, tenggel deui. Kumaha nenggelna? Diteke sakali, begitu ngabelas lebih tarik lebih laun. Nya leuwih tarik, nya ditambahan suku Pak. Tah sia bonusna. Kitu biasana malas kejahatan mah. Ibu pas saya jeung tatangga nyebunya, pas saya teh jeung istrina, salakina di baeudan teu. Balikan deui kan. Pas saya jeung tatangga, padahal jeung pamajikan pas saya teh. Tapi datang salakina, ibu baeud atawa seuri? Baeud. Padahal suamina naon hubunganana? Pan loba masalah jeung salakina namanya, tapi da ngilu baeud. Aya budakna diteke. Aya hayam baledog. Ditanyana, ibu baledog hayam, geuleuh hayam si itu tuh dikaitkeun kabeh. Bae teh masalah teh jeung nu boga hayam. Tapi nah hayam berdi teungeul. Aya senal sumputkeun. Napa disumputkeun? Geuleuh senal si itu tuh. Eueuh hubunganna pan senal teh. Tah kitu sifat jelema mah biasana. Lamun jahat mah sok leuwih. Mata walaupun oleh Islam dibolehkan membalas kejahatan dengan kejahatan lagi, maka dibatasi tapi kudu setimpal. Pertanyaannya, bisa henteu lamun setimpal? Bisa tidak Pak? Membalas kejahatan setimpal bisa tidak? Bisa, make jang henteu. Bisa. Jika tadi pan maling 100.000, paling deui 100.000. Neke mastaka teke deui, tapi kudu setim. Lamun hese teu bisa, kumaha tah? Tah faman afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah. Maka barang siapa yang memaafkan kemudian dia mengislahkan apa yang dia terima dari orang itu, maka balasannya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Tah nu kieu namina ihsan. Naon ihsan teh? Ihsan itu melakukan kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Disebutna ihsan, Pak. Mata dina bahasa Arab terjemah baik teh tergantung bahasana engke. Pan siga hasanah baik pan terjemahna, tapi hasanah kaitanna dengan naon? Sesuatu yang sesuai dengan keinginan.
Khair terjemahnya baik juga, tapi apa konotasinya? Manfaat. Makanya kata Rasulullah apa? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah yang paling khair. Apa paling khair teh? Paling bermanfaat. Aya deui ma'ruf mah kebaikan yang bukan hanya oleh agama tapi secara adat pun itu kebaikan. Aya deui ihsan, tak ihsan mah kebaikan selebih dari ketentuan yang harus kita lakukan. Makanya kenapa gitu kan salat sunat itu kadang-kadang disebut ihsan. Karena salat sunat mah selebih dari kewajiban, maka disebut ihsan. Makanya kalau Bapak baca di Quran ayat kalimat-kalimat innallaha yuhibbul muhsinin, sok baca geura samemehna, pasti berbicara tentang orang yang melakukan kebaikan lebih dari yang seharusnya dia lakukan. Di antaranya ini, kenapa disebut ihsan, memaafkan orang yang berbuat jahat? Karena sebetulnya ketika kita membalas dengan setimpal, itu boleh tidak? Boleh. Dan kalau setimpal, adil namanya. Tapi ketika dia memaafkan, berarti dia melakukan lebih dari yang sebetulnya dia lakukan. Maka disebut apa? Ihsan. Makanya kata Allah, kalau kamu memaafkan, itu lebih baik pahalanya. Kenapa? Karena ihsan. Jadi lamun ibu budak pasea, tong langsung ngamaafkeun. Kudu tadi teh ya rebut teke gitu. PT cek budak teh moal kalunya si dede abi marek ngamaafkeun we. Tah puji geus kitu. Berarti dia melakukan kesadaran sendiri, bukan karena tekanan ibu dan bapaknya. Lamun kitu nu dilakukan, kita menanamkan kasih sayang kepada orang, bukan kebencian. Tapi lamun cana naon, maafkeun, ngelehan. Lamun budak teh nya ngamaafkeun, lamun modongkol kumaha? Dan ini kan yang terjadi negeri kita. Di urang mah nu minta maaf teh nu mana? Anu didolim. Maafkeun cenah. Keun we da dibacok mah cenah. Eta mah anggap we pahala ti Allah. Naon hubunganna jeung pahala dibacok? Maafkan. Keun we lah Allah wae Maha Pengasih dan Penyayang. Bener Allah Maha Pengasih dan Penyayang, tapi nu dolim aku Allah ge dihantem. Iya kan? Sampai kezoliman itu dosa yang sangat besar. Kan orang sok itunya maafkan Allah wae Maha Pengasih Penyayang cenah. Manya urang itu teh dolim. Kanu dolim mah Allah ge sangat keras siksaannya. Makanya kenapa Nabi kalimatnya ittaqu da'watal madlum. Hati-hatilah kepada doa orang yang didolim. Kenapa? Karena jangan sampai orang yang didolim itu mendoakan sesuatu yang buruk. Matak dicegah kemenang dolim gitu maksudnya. Kan begitu. Maka ketika melakukan itu adalah ihsan, selebih dari yang harusnya kita lakukan. Bapak nambut artos 10.000, terus saya mayar 10.000, tahun tanamina. Eta ihsan sanes nu kitu mah naon? Adil. Nya adil, karena kan Bapak nambut 10.000, dibayar 10.000. Namanya apa? Adil. Pinjam 10.000, mayar 7.000. Apa namanya? Dolim. Pinjam 10.000, mayar 15.000. Naon ta eta? Ihsan, nah jadi riba. Ihsan nu kitu teh. Karena kan kewajiban kita bayarnya 10.000. Bapak teh leuwihan 5.000 jadi 15.000. Teh nu 5.000 naon eta? Ihsan. Boleh tidak? Nah itu jadi ngaleutikan sarana, boleh tidak? Boleh, Pak. Terus saya Bapak teh nambut 10.000, cek nu nginjem teh, awas balikanna leuwih. Atawa Bapak teh kieu nginjem lah 10.000, ke dileuwihan 5.000. Boleh tidak?
Hah? Tidak boleh nu kitu mah. Ngaranna teh riba nu kitu. Tuh, nyapanya sami beda, Pak. Kayak kusat atep ditelangkeun lah gitu. Bapak teh namut, ngan sampe namut teh geus ngomong heula ku saya ke dileuwihan. Usah cenapa eta mah nu ngaleuwihanna ge nu boga hutang siga tadi. Beda. Nu tadi mah teu aya informasi dari awal rek dileuwihan, nginjem we tadi mah. Ngan pas malikeun bapak hideng gitu, leuwihan we eta ihsan. Nu kadua mah nginjem ku sabah yang dibere ngabibita. Nginjem lah 10.000 ke dileuwihan ngarah naon? Tah nu kitu mah riba. Makanya kalau Bapak baca sejarah tentang riba, itu muncul asal usulnya bukan dari yang meminjamkan, bukan. Silakan baca kitab ribanya. Justru riba itu lahir dari orang-orang yang pinjam duit. Karena dia ingin diberi, diiming-iming dengan apa? Dengan lebih. Kusabab merenya nginjemkeun leuwih, lama-lama enak nu nginjemkeun teh. Membantu sambil nambah duit. Jadi we ayeuna mah kudu nginjemna sok tah, tapi dileuwihan kitu teh. Makanya Bapak yang pernah pinjam ke bank pasti tahu itu. Itu dalam klausulnya kan, ketika Bapak pinjam itu ada tulisan kan, saya siap mengembalikan lebih sekian persen dari yang saya pinjam. Pinter bang ge, sabab lamun teu aya perjanjian kitu, bank nu nangtukeun leuwih, engke urang bisa ngagugat. Ben bank ieu teh naon? Rentenir. Matak bank pinter, urang menyebutkeun akan membayar lebihnya. Di mana orang teu mayar leuwih teh laporan ka polisinya, urang nu disalahkeun. Pan urang janji rek mere. Kalau itu mah bank menyebutkeun, tapi Anda harus membayar lebih. Eta mun bapaknya nakal gitu ngagugat ka polisi, bisa disalahkeun. Karena itu termasuk rentenir, pemerasan. Kitu dongengna teh, Pak. Jadi lamun Bapak nambut 10.000 nguihkeun 15.000, boleh? Boleh, namanya apa? Ihsan. Tapi kalau dari awal ada perjanjian ingin dilebihkan dari pembayaran, baik dari yang meminjamkan atau yang minjam, jangan. Itu namanya riba. Bagaimana kalau tidak ada omongan, tapi TST sudah tahu sama tahu, dah begitu dibalikkan duit, leuwihan, baud. Dileuwihan hehe seri kumaha tah lamun kitu? Hah? Eta ihsan atau riba teh eta? Hah? Tanya we kana hate lah gitulah Pak. Da kurang dipaksa ge, kana bema cenah teu perjanjian, bakal kitu ngelesna. Geus we istafti qalbaka, tanya we kana hate. Da hatena mah geus apaleun, eta teh api-api atau pura-pura gitu. Tah, ayeuna kumaha lamun kieu nginjem motor euy. Kayak pokoknya nyaho bensin pinuh we. Eta riba sanes, Pak. Balikan deui. Ibu-ibunya sok ieu namut rantang lah. Kayak balik nyaho eusi we. Tah anu kitu riba sanes. Sanes naon atuh? Pan Bapak nambut rantang nah aya eusian. Hah? Sedekah ti mana? Pan di awal kene geus dijanjian. Lamun kieu mah nambut rantang. Oh, saya bikin rantang, pake we. Begitu balikeun aya eusian, boleh? Boleh. Namanya apa? Ihsan. Nginjam motor euy, pek tah, belenyang we. Begitu balik geus bersih, bensin pinuh, boleh? Namanya apa? Ieu mah nginjam motor euy. Kayak pokokna mah nyaho bersih, bensin pinuh. Tah, eta kenging teh, Pak. Nya, teu karasa Bapak eta mah nya, dara rasana riba teh bab duit tuh. Eta teh riba kaasupna. Kenapa? Karena dari awal Bapak sudah menjanjikan mau memberikan lebih. Kumaha lamun kieu nginjam motor euy, ceuk bogana teh, sok eusian. Sesuai dengan nu kumaha maneh pake. Kenging teu? Kenging.
kenging eta ngaranna adil. Tapi lamun ceuk boga teh sok nginjem tapi kudu pinuh balik. Eta jadi riba. Jadi ngomongkeun riba teh lain bab nginjem duit teh ka bank kade Pak. Meminjam barang melebihi apa yang kita pinjam. Mata kan dina hadisna ge bukan hanya dirham bidirhamin, dinar bidinarin, tapi nakhlan binakhlin. Korma jeung korma itu nyambung dengan makanan. Jadi bukan hanya kaitan dengan duit. Tak hati-hati. Jadi kata kumaha tuh nya tong loba ngomong menarik ihsan mah. Namun teh geus kitu tah. Engke balikna. Nya kedua kumaha nu nginjem. Ulah nepikeun ka di arep-arep juga geuningan eueuh tong diinjemkeun deui kade eta. Nah itu Pak. Makanya inilah yang saya maksudkan, kenapa aturan Islam itu proporsional. Tah kitu Islam. Nu disebut adil teh adil kan? Tidak ojol-ojol orang yang berbuat jahat lepaskan, tidak, balas heula. Tapi kalau kita mau merihsan, memaafkan, silakan. Namanya ihsan. Da ngabalas ge kudu adil. Lamun teu adil jadi naon? Dolim. Gitu Pak. Budak teu naik sakola, pake duit jajanna di stop. Tah eta teh adil teu? Eta adil dolim eta. Dolim. Naon hubunganna nanya? Apa hubungannya budak teu naik sakola jeung duit jajan di stop? Tidak ada. Jadi memberikan hukuman pun itu harus hati-hati Pak. Ibu teh hayang tiung, ku bapak teh dibere. Cikopi teh jo tengeunah weh. Tah eta naon tah Bu? Dolim eta teh Bu, kade Bu. Kenapa dolim? Naon hubunganna cikopi jeung tiung sok? Kan tidak ada. Mah tuh mah hayang nikah deui, mau ngah. Ku bapak teh joli stop bulanan teh. Tah eta dolim atau adil Bu? Dolim atuh. Naon hubunganana ibu teu ngijinan bapak ngawayuh buat bapak eureunkeun mere duit. Cenah kurangan da bongan cenah dolim teh. Jadi harus proporsional. Bahkan yang yang disebut mengerikan kumanya gigi. Abu Bakar itu punya orang yang selalu diberikan subsidi itu Pak. Jadi Abu Bakar teh orang yang dermawan, orang yang perhatian. Banyak orang yang hidupnya disubsidi oleh Abu Bakar. Salah satunya saudaranya namanya Mistoh. Subsidi ku Abu Bakar. Mun ayeuna mah beasna gitu Pak, duitna dijamin. Ternyata si Mistoh ini ketika terjadi hadisul ifki, terjadi berita hoax tentang selingkuhnya Aisyah, itu menjadi bagian penyebar. Mun ayeuna mah naonnya? Wah eta bahasa buzzer. Naon buzzer teh atunya? Orang yang ikut menyebarkan berita itu. Pan ieu teh pagar makan tanamannya panya. Pan kuduna mah ngajaga atuh pan manehna teh ku Abu Bakar teh ku bapana teh di subsidi. Ternyata menjadi orang yang ikut menyebarkan berita bohong itu. Begitu Abu Bakar tahu, Abu Bakar langsung bersumpah, demi Allah, mulai saat ini aku hentikan bantuan kepada orang itu. Pertanyaan abdi, Pak, nu dilakukan ku Abu Bakar wajar tuh Pak? Setuju tuh Bapak? Ya, kan lamun make perasaan manya setuju atau jelas siapanya? Segitu juga sudah uyuhan. Ya kan tadi babak gitu ku Abu Bakar. Ya kan eta jelema teh kurang ajar atuh. Dibantuan ku Abu Bakar disubsidi, ari pek ngarusak rumah tangga budakna. Sok lamun kena ka ibu kumaha tah jelema eta? Rek diparaban keneh wae rek dijejak tah. Abu Bakar memendingan, demi Allah cak Abu Bakar teh, aku akan menghentikan subsidi kepada orang itu. Apa yang terjadi Pak? Turun ayat, ditegur Abu Bakar ku Allah. Tidak layak orang-orang yang diberikan kelebihan oleh Allah menghentikan bantuan kepada saudara-saudara yang ikut berhijrah. Nepi ka dina tungtung nanti diberi pilihan Abu Bakar teh. Mending batalkeun sumpahna, mending kena dosa dolim.
Cik kira-kira lamun ayat ieu turun ka bapak kumaha Pak? Budak bapak teh geus digogoreng, disebarkeun selingkuh, ku jelema nu ku bapak teh dibere subsidi ka Pak. Cik ieu kira-kira lamun turun ayat tadi ka bapak kumaha? Nah jadi aing mah gitunya, urang nu dirugikeun, urang nu dicarekan mah gitu. Tapi sahabat tidak. Kenapa? Karena sahabat paham apa itu adil. Sampai kata Allah, apakah kamu mau kepada Abu Bakar Allah mengampuni dosamu? Coba bayangkan. Ternyata apa kesalahan Abu Bakar? Kesalahannya adalah beliau berbuat dolim. Abu Bakar teh kela-kela dolim palabah mana nyapanya? Pan Abu Bakar teh udah dirugikan. Ternyata di mata Allah apa yang dilakukan Abu Bakar itu kezoliman. Kenapa? Karena hukum orang yang menyebarkan berita tentang perzinahan seseorang, kalau tidak ada saksi, namanya al-qadfu. Itu ada hukumannya tersendiri. Namanya apa? Didera, dicepret 40 kali. Sudah ada hukumannya. Jadi artinya lamun ayeuna ku Abu Bakar ditambahan subsidi eureun, Abu Bakar berarti menambah hukuman yang tidak setimbal kepada orang itu. Gitu Pak. Eta teh disebut dolim nu kitu teh. Aya urang kitu teh nya. Eta Bapak lamun keheul ka batur kumaha biasana? Dileuwihan dikurangan. Sok leuwih biasana. Nepi ka 7 turunan teu dipercaya ku Bapak. Padahal nu jahatna mah bapana teh. Tapi begitu anaknya datang ke orang ngalamar kawin, masya anak penjahat mana mah. Datang incuna, mana mah incu penjahat, hayo nyambung. Walau incuna mah can bogoh penjahat, anak nama can bogoh jahat ya aja. Tapi itu teh kakeuheul teh nyambung gitu. Teh dolim nu gitu teh ngaranna. Dolim itu Pak. Kenapa? Karena tidak ada hubungan kesalahan yang dia lakukan dengan hukuman yang dia terima. Terus ibu teh dangdos sabunya kanggo bapak tah eta naon Bu? Ihsan atawa dolim Bu? Ibu dangdos sabunya kanggo bapak eta teh namina ihsan atawa dolim? Hah? Nu kitu teh namina adil Bu, lain ihsan. Atuh mun ihsan berarti ibu teh teradang dosnya. Da nya cenah teradang dos ka salaki mah. Dadang dos teh keur batur ya bunya. Jadi kalau ibu dangdan untuk suami itu teh namanya adil Bu. Nah buat adil apa eta teh salaki ibu yang membiayai ibu supaya beli shadow, supaya beli lipstik keur saha nya keur rumang meulikeun. Mata kalau ibu dangdos teh tiap hari kanggo bapak namina naon? Adil. Terus ibu teh dangdos kangge salaki batur naon tah namina? Dolim, ihsan lo gitu mah. Nah, jadi dolim. Ya, memang pemajikan bapak kudu calaludih lamun panggil jeung batur. Sok salah wae. Ihsan. Lamun ka bapak keur salaki adil, memang kudu kitu ka salaki mah. Ternyata salaki batur ge ibu teh dangdos, ihsan. Kumaha lamun kasalaki teradang dos, tah kasalaki batur dangdos, naon ngaranna eta? Tah kakarak eta dolim. Kitu Bu. Terus saya bapak teh ngabiayain ibu unggal bulan, tah eta namina naon Bu? Adil, ihsan atau dolim? Adil, dan memang kuduna kitu. Terus saya bapak teh mantuan pamajikan batur, namina naon Bu? Hah? Ihsan teh jadi dolim ari ibu. Kumaha teh kumaha mikir teh. Ihsan kan kewajiban bapak mah nu adil ka salakina ka pamajikanna sorangan. Membiayai istri sedih itu keadilan. Mata kudu kitu lamun tidak memberi dolim bapak teh. Tapi lamun ka ibu seuseut tah kitu. Ka pamajikan batur meuni kerep. Nah itu nu kitu namina naon? Tah kitu. Ya lamun aya anggota ya namut ambulan KPJU teh namina naon eta? Adil. Kumaha lamun lain anggota namut ambulan KPJU naon namina? Tah kitu ieu mah ditanya heula persis lain.
Manya jelema gering kudu jadi Persis heula gara-gara hayang gamulat dolim tah Persis lamun kitu. Lamun aya Persis mere bantuan nanyakeun, ieu teh Persis lain dolim tah Persis tuh gitu. Iya. Kenapa dolim? Karena dia tidak melaksanakan sesuai dengan proporsinya. Penulungan jelema mah lain ku Persis. Jadi mikirna kuduna anggota tulungan sebagai bentuk keadilan karena dia anggota kita. Maka ketika bukan anggota kita tolong, itu ihsan ngaranna. Ihsan. Itu kejadian Pak, aya mata ngomong gitu, maksudnya ulah kitu di dia mah gitu. Nelpon teh, saya cobain rambut-rambulan, anggota sanes, gitu. Maya aya nu gering kudu sia jadi anggota heula pan lila anu cager ge ngajieun kartuna. Mata pun lanceuk harita keheul, telepon deui ustad eta na, "Ustad, naon?" "Ya nu mere duit cenah." "Mangga, tapi sanes Persis, wios." Ari kana duitna beuk. Ta eta kurang ajarna orang Persis teh lamun siga kitu. Nya mantak rek pikara sabeun kumaha Persis ari kitu pola pikirna. Pan urang teh rek ngajarkeun rahmatan lil alamin, jadi rahmatan lil anggota hungkul. Jeung teu kabeh anggota dia teh dipilihan anggota teh. Seuseut atuh Persis teh. Jadi berpikirnya harus jauh ke depan. Ka orang kafir wae, kafir aun wae, Allah ka Nabi Musa naon bahasana? Kaulan sadidan. Gunakan kalimat yang lurus. Kafir aun teh. Ayo urang na meuni kasar teh. Kafir aun wae nu bener-bener kurang ajar. Nabi Musa tetap cek Allah teh awas bejakeun nu bener, ajarkeun, ajakan gitu. Faqul halaka ila antazaka wa ahdiyaka ila fatakhsha. Kalimatnya begitu. Jadi gitu mikirna. Jadi orang Persis teh ulah dolim kudu teh ihsan. Artina ihsan mah anggota pasti diperhatikeun. Nah, da ihsan, ari ihsan mah batur ge diperhatikeun komo anggota. Gitu Pak. Dan itu yang sebetulnya yang akan menegaskan apa yang selama ini kita sampaikan. Jadi kembali kepada Quran dan Sunnah teh kumaha sih wujudna nyata eta. Matak bahasana ulah Quran, kembali kepada Quran dan Sunnah da aya mah kabeh ge kitu sloganna aya mah. Geus teu usum aya mah. Geus teu usum teuing eta. Setiap ormas hampir rata-rata mengatakan kembali kepada Quran dan Sunnah, kembali kepada Quran dan Sunnah. Jadi geus teu aneh kalimat eta. Berarti tugas orang teh kudu ditingkatkeun naon ayeuna membuktikan Quran dan Sunnah. Buktikan Quran Sunnah teh lain ngan sakudina pangajian. Ngarah naon? Apa cek Allah? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Kamu itu harus adil, apalagi ihsan. Keun we tong ka ihsan adil we heula. Da ihsan mah eta mah kudu nu boga pemahaman leuwih. Tapi kalau sudah tingkat ihsan maka selesai masalah. Kenapa? Ihsan mah engke moal peupeureukeut jeung moal naonnya haripet. Begitu daging kurban teu kabagi teh moal pasea moal. Da biasa ihsan atuh urang mah, biasa mereka batur. Matak teu dibere teh nyakeun bae da biasa ge mere urang mah. Tapi lamun mentalna hayang we dibere we ke di mana kaliwat teh keheul geura. Eureun tah jadi anggotana. Nah cenah teh jadi anggota, cenah kecewa. Kunaon kecewa teu kabagian daging. Aduh gara-gara daging nepi ka eureun pan ngerakeun teh. Tah eta Pak. Makanya Rasul buktikan ketika datang orang Yahudi lalu mengucapkan assalamualaikum. Nah, orang Yahudi mah Pak licik Pak. Jadi lain assalamualaikum, lamna teh dipiceun. Kalau pakai lam kan assalamualaikum artinya keselamatan. Tapi kalau lamnya dibuang assalamualaikum racun. Semoga racun menimpa kamu. Cek Nabi teh waalaikum. Ngan Aisyah pamajikanana teu ngeunah waalaikum
laknatullah alaikum wa ghadiballahu alaikum. Tambahan mana ge sia sing cilaka menang laknat menang murka dari Allah wah gitu. Eta ku Nabi pa ditagor Aisyah tenang, kamu tidak boleh berbuat kejam seperti itu. Dikitukeun teh Aisyah teh teu narima. Nah Rasul buat amak ka abdi cenah, Anda tidak mendengar yang dikatakan oleh si Yahudi? Aku mendengar, kata Nabi. Kamu tidak mendengar yang aku jawab? Nah dibalikin, kan saya geus ngajawab waalaikum. Artinya apa? Nabi membuktikan innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Jadi sebanding tuh Nabi wae ngabalas keburukan dengan keburukan, tapi sebanding. Makanya ketika dileuwihan teu meunang siga Aisyah dicarek entong. Kenapa? Kamu jangan berbuat keji, cenah kitu ceuk Nabi teh. Kitu. Urang mah beureun nyapanya sok tah kitu mah nuhun mah pangbelakeun jauh kitu we urang mah. Nabi mah teh saja Nabi teh keul ka Yahudi, tapi ieu pabajikan kudu leuwih disalametkeun, jangan sampai nanti jadi tibalik. Nu tadina urang nu didolim jadi urang nu dolim. Sabar. Nah begitu Pak. Maka itulah kenapa aturan Islam begitu nyaman bagi umat Islam, karena proporsional. Masalahnya sekarang tinggal umat Islam daek teu mahamkeun Islam nu bener eta. Karena hari ini umat Islam banyak informasi yang keliru tentang Islamnya sendiri. Akhirnya orang Islam tidak pede dengan aturan yang Allah berikan kepada orang Islam. Nah, teu pede teh sebab teu ngarti. Karena teu ngarti akhirnya salah persepsi. Abi rek naros sapanya terakhir ya. Terakhir berarti tereh tamat. Ari sabar hese gampang. Sok atuh jawab Pak, pira kaya ngajawab gampang jeung hese mun hese. Ari sabar hese gampang. Hese. Ari ikhlas hese. Tawakal hese. Jadi Allah teh ngahese. Ya gitu kan berarti Bapak teh nuduh gitu. Nu miwarang sabar saha? Nu miwarang ikhlas? Nu miwarang tawakal? Cek Bapak hese nya. Berarti Allah teh gitu? Pantas atuh. Nya pantas orang tereueus ku Islam, da Bapak lagi kitu mikirna. Matak boborah rek ngabibita orang luar Islam, orang Islam lagi bararingung ku Islam. Manya sabar hese, apaan Allah teh yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan, tidak menghendaki kesulitan. Berarti Allah nitah sabar teh supaya naon? Gampang. Nitah ikhlas teh ngarah gampang. Nitah tawakal teh ngarah kenyataanana matak ada mah yakin lain sabar nu hese, tapi Bapak salah paham karena sabar, salah paham karena ikhlas, salah paham karena tawakal, jadi we salah kesimpulan. Ngan moal dibejakeun ayeuna lila teuing geus we sakitu heula. Ieu mah contoh kunaon ayeuna orang Islam teu semangat karena Islam, lain Islam nu goreng patut, Bapak nu teu ngarti karena Islam. Tos we sakitu lah. Aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.